Aduh, ih, di imah balatak-balatak teuing geura. Aduh. Coba pamajikan di imah mitoha ieu teh geus lila, ya ya geus hampir sabulan ieu teh balik-balik. Aduh, aing ieu parenaneun geura meuli pabalatak ieu. Aduh, ieu. Ih, kela kela kela. Tadi teh urang teh kapaninganan arek meuli naon, rek meuli kopi euy jeung nu gawe teh nu gawe. Can dibere kopi. Aduh, poho teh. Ah, geus kewe meuli kopi. Aduh, poho euy. Mana ya? Oh, iya, iya. Ini lah. Aduh, ka warungna jauh euy. Aduh, aing oge tuh sankitaheun deui lah. Lah, maksakeun indit. Aduh, euy. Tadi ku sorangan ieu teh duh. Ieu dari imah alus ieu. Alus dina lebak teh motor ge hese lah. Lieur we pokona mah. Urang ya aduh, aing meuli kopi duh. Iya, iya. Anjir, kunaon deui ieu teh? Ah, aing keur rusuh teh. Kunaon ieu aduh. Aduh, aing ieu kunaon geuning mogok ieu. Ding. Dang. Ding. Dung dung dang ding dang ding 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 dang dung dung. Itu si Mamang itu motor aku lawan. Ha, mogok wae gujas geus teh hirup. Ha, sampurkeun ah. Dasar motor buruk aing. Eh perlu teh. Wah. Aya naon maneh budak teu diadanan aing meuni reuwas ieu motor aing mogok. Aduh, rek meuli kopi aing teh. Mogok. Heeh, aduh ieu aing. Sok atuh ajaran deui kieu gujeus. Gujeus. Sing tarik, sing tarik. Weng weng weng. Deui deui deui. Deui deui deui. Weng. Deui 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 deui. Capek aing, capek. Yeuh geus kieu kieu ayeuna mah. Aing teh meuli kopi ieu teh anu digawe di ditu heueuh. Wayahna pangmeulikeun kopinya. Kopi jeung nu amis. Ka saha? Ya, ka warung atuh keket nya ka WC mah meuli kopi atuh. Oh. Kopi jeung nu amis. Kopi nu amis. Heeh, kade ye. Sing bener ieu nya. Heeh. Ulah-ulah sok ngaco maneh mah sok ngaco nya. Moal, eta mah. Inget meuli kopi jeung nu amis. Tah eta awas we ye, ye motor aing soalna mogok ye. Kade kabaliknya. Siap, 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 siap. Ulah wakanita. Duitna heula sok kadieukeun sok aya buruhan teu duitna sok be. Ah sia mah kana duit teh. Meni sok giat we giat. Oh heueuh ketang tapi da angger kudu ngaluarkeun duit da aing nitah euy. Aya aing mah duit mah tah, tita tadi ge kehed duit mah aya tah. Tah ieu tah tinggal indit maneh ka warungna. Tah kehed tinggal indit maneh ka warung jig. Iya teh. Isi ingat ya. Kopinya heueuh, kopi jeung nu amis. Kopi amis. Heeh, kopi amis. Kayak leuwih jeung maneh jig, jeung jajan. Heeh, heeh, leuwih. Heeh, leuwih. Heeh, siap aing kitu mah siap. Heeh, jig. Persiapan heula kudu di helm. Kuat ya aing. Heula tuh. Eh, tapi helm kehed bawa dia. Ah, di helm heula. Ke lo barang da itu can pirang. Sok selah motorna we urang tere. Hah, sia kehed. Weng, deui deui deui. Anjing. Deui, deui. Sekali deui, sekali deui. Weng, ini. Dasar Subaya seblu budak tadi adanan lah. Awas we lamun ku aing dititah meuli eta ngacaprak meulina. Was pokona mah lamun salah ku aing di ieu lah. Di naon di rukiah geura ku aing budak kitu lah. Anjing, dia mogok ya mudah-mudahan kita ulah lila. Poho mang. Aing capek. Cek aing teh tadi naon? Nya teh inget kopi jeung nu amis. Eh, karasan teh meuli pecin jeung uyah. Motor aing mogok nih panggih jeung jalma kieu. Hampura, hampura, hampura. Anjing ini teh ini teh. Oh jig kade poho deui nya sing bener nu tadi yo. Aing pusing tah maneh mah kalah kalieur yo. Urang mah nya erek nungguan di imah, ek balik ka imah heueuh. Da kesel aing kudu nungguan di dieu mah lah. Kira motor buruk ieu nyoek ditunda nyoek dibawa. Geus cik indit. Siap bos. Ayeuna mah moal salah. Urang ayeuna mah geus pinter. Tugas saya laksanakan bos. Tweng, tweng, weng, weng, weng. Aing balik we heula lah, ya kepaksa ieu si brang-brang didorong ah. Berat deh ah. Aing hese berat euy. Aduh, berat euy. Aduh, aduh aing lihat euy. Berat aing euy. Aduh. Aing motor teh ku alus-alus teuing. Ya, motor buruk, terus motor buruk. Ah. Aduh. Aduh, aing kuat kahayang oge aduh. Aduh. Palungsar aing kahayang diuk aduh. Aduh. Ah. Selesai aduh. Ting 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 tang ting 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 ting. Wow, Mang. Anjing. Aing kuat kana gibek keur ngalenyap sama capek. Yo, geus datang mana lah teuing aduh. Aing nu nungguan mani kesel aduh. Mana eta na? Non, nu dititah tadi ku aing dibeli. Kopi jeung nu ambisna mana? Ya, kopina geus meunang. Duit buruh geus meunang. Ah. Ieu kopi geus di dieu, nu amisna geus di dieu. Tah, kop. Astagfirullahaladzim. Aing teh lain nitah meuli kopi nu kieu patut kopi. Dan nu amisna mana di? Iya, amis. Rambutan, rambutan. Oh, ya budak nu teu diadanan. Yeuh, ari aing minum kopi nu kieu kumaha jeung nu Ya, digawe. kieu. Terus aing nya mere nu kieu. Kieu ya. Ieu teh di gayam. Kopi gayam, lain kopi luwak lain. Ya Allah, geuning aing ieu. Aduh, wong jeung nu kieu budak teu Ieu diadanan. rambutan, amisna bikeun ka nu gawe Maneh ngeunah. mah nitah ngaracun atuh ka nu digawe. Eh, ieu kieu carana mah yeuh, lah yeuh. Purak tah purak kabeh purak lagi.